Berangkatlah Syekh Nawawi dalam 5 hari ke 17 negara. Lalakona kumaha? Nyana tawasul ka Buyut Mansur. Begitu tawasul ka Buyut Mansur, ngawujudlah mau. Syekh Nawawi mimiti umur 5 tahun, mimpinya nak. Mimpi kumaha, mimpi ulin di pangimpian, sanggesna ulin haus, sanggesna haus saya nginum, nginum di sumur beak ke sumur, nginum empang, beak disedot di empang, nginum ke laut, laut kandas diinum ke beh, haus keneh baik, hudang, bebeja, cara makna Kiai Umar, itu kaya mimpi nak diusap ku Kiai Umar, ulah bebeja kasasanya cek, kelak ajen temur nanam bakal jadi ulama gede. Lantaran cai adalah ilmu jeung hikmat, sing hade ulah loba omong. Nyata, masya Allah. Urang mah panimpi teh lain mimpi, kos kitu urang mah diudag-udag garong, udag-udag mau, paling rendah kuntil anak. Sangeus biasa kitu teh henteu kitu doang deui, lompat, ngilip, ngilip hayang kiih, wer kiih, ngompol. Eta impian urang mah pan kararitu bae teh. Nehelah, Syekh Nawawi. Sehingga segitu dididik ku Kiai Umar, talar Quran. Guru pertama adalah bapaknya Kiai Umar. Sehingga sejak 3 tahun ngapalkan Al-Quran. 3 tahun ke 3 sabara tahun dah. 8 tahun. 8 tahun menyehanana hayang ke Jawa. 8 tahun dah mulai ke Jawa dah. Di Jawa, Jawa Timur, 3 tahun. Nah, lamun 8 tambah 3 sabara 11 tahun balik deui ka dieu. Sanggeus balik deui ka dieu dites ku Ki Umar seluruh ilmu 12 tahun umur 11 tahun geus bisa kabeh. 11 tahun geus bisa kabeh. Ti Nurjaya mah kuari geus huisan, boro-boro 11 12 pan ilmu inya fatumu in pohoan bae. Pohoan bae mun teu neuleu tulisan mah teu jalan. Hadena aya tulisan engke mah paling habeuk. Kitabnya. Kita namun di paling nulisan jadi nulisan jadi kiai nak. Wassalam. Intah. Kurang juga nulisan yang jadi kiai. Dan satu main langit. Ya Allah ya Rabbi. Didinya dididik dari Kuki Umar dia disalamatkan. Nisa. Nisa lantaran loba jasa nama santren umur 11 tahun. Cak bapak nanti di rumah mana emang misah bayar belah itu misahlah tanara pasisir ngarana didinya lah mana nanyain podok umur 11 tahun loba nungaraji kadinya ngan ayah ilham ti bapak nak memeh maut iya Nawawi tetep kudu masantren deui didinya maut bapak nak langsung nyana bebeja ke mana rek masantren deui cak makna maneh atuh los bae deuk masantren mah ngan mun guru encan nitah balik ulah baliknya emak-emak bae rindu mah rindu bae ngan emak-emak sakitu bae mun guru geus nitah balik kakar abeh ulah sababara balik aku rindu teh emak urang kitu apa henteu masantren geus emak urang mah teuing aya hayang balik mah balik bae mumpung aya kemeh emak jeung abah ke geus mah rarewes aja sok waktu balik dulu mas antren seminggu balik tapi kadang itu keselan emak ya cek mati aja mas antren tanah nah gitulah Syekh Nawawi ngan Syekh Nawawi mah boga keistimewaan anak hiji di umur 11 tahun begitu mas antren ke Jawa nyana saya dititipan tongkat sungken dititipan kusaha ya tak kunugaib. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nawawi, anjin berangkat, poe Senin berangkat na titip ye tongkat bawa ku mane. Ka mana bae ulah datang ka tadibak. Cek senal pang kula mah budak, nu make tongkat mah kudu nu 40 tahun. Umur 40 tahun ku ari ye, kiki-kiki teu make nyana besi pajar kolot bareng. Kipayu mah geus henteu tu koma kula henteu. Tapi saya Nawawi dia kita mau bawa baik, iya mah. Sewaktu-waktu ayat kepentingan bawa. Ditanya saha ai ieu aki? Ulah nanyakeun ngaran. Satu ketika bakal kapanggih deui ka Mekah. Ai kitu bakal ka Mekah cek Nawawi. Saki zaman esekna.
pokoknya kuari bawa ke kapangir di Mekah. Jumlah santren berangkat ke pesennya. Entah kalau bahwa guru-guru urang jumlah santren ke pesen. Tak ayah tak urang turus di Sehnawal. Oh, tak kamu di dia pengen, ini apa salah-salah. Pengen hese baik. Nanyakan kan pesennya aja, apa yang pesennya aja, hese kan dia. Hese kalau baik. Aduh, aku baik hese. Salah pada senen. Berangkat Sehnawawi. Langsung ke Jawa. Dibawa baik, tak, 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 tak. Ayah ngaran Kiai Arifin di Jawa Timur. Mas Antren lah didinya. Saatnya sama santren cuma setahun kaduana geus kita balik, ceng. Ini sudah mas santren ke mana-mana deh, balik baik. Kecuali anjing itu ya, iya bakal diudak-udak ku musuh di Banten, mending ke Mekah lah. Kuari mah geus balik baik. Dua tahun mas santren di Kiai Arifin. Baliklah, Syekh Nawawi lumpang, lain naik Innova, lain naik Avanza. Haji Jamal mah kuari geus boga anu gede teh nu jangkung mobil naon karengarengna. Ki Jamal, mobil naon eta nu jangkung? Kula ge teu nyaho ngaranna. Pokona jangkung ge pokona. Kula ge teu namanya. Ki Bayu mi aya aya bae. Tapi narik berkat beureum. Oh, masalah ge. Ieu ge cerita dongeng guru urang. Tenar sadunia. Berangkat di Jawa Timur nempak datanglah ka alas roban. Di alas roban jeung hiji letih jeung lesu anu luar biasa. Teu katahan, leuleus. Nyahayang dahar, nyahayang nginum, nyahayang sare, teu kuat. Ka mana ieu cek yeuna ieu pas di alas roban? Kudu nyilid jeung kudu sare. Nyeulah ningali aya lampu dua hurungna luar biasa. Asana itu saung caknya nya. Asana itu saung. Betika jero ka alas robana, betika jero bener aya saung. Alhamdulillah rabbil alamin. Ditendenglah tongkatna di jero saung, nyanana ka jero. Aduh nikmat amat ya kena ieu. Aya ampar segala rupa, ngan tukung si bebeja kana bogana geus kajeun di luar bae lah. Aya lawang ka jero isuk-isuk bedek bebeja geus teu kuat jasa. Langsung bae nyana sare. Kudang ngadenge azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan di mana jadi leuweung tapi kadenge. Kudang oh subuh neangan cai. Begitu neangan cai wudu, beres wudu salat subuh, mantas salat subuh kadinya deui ka guha ka naon ka saung dicokotlah kunyana tongkatna. Begitu dicokot aya getihan. Luhurna kaget cenah ya, kok aya getihan barang di deuleuh. Nutup orai. Orengana nyana sare teh sare di jero baham orai. Nukunyana dipake ampar teh letah orai. Masya Allah. Nyana ge kaget. Dedeleuan nyana teh lain orai. Saung bae. Nis bae beres jadak kieu bae. Ieu teh orai. Beuki aya eta tadi dinya. Ya Allah, disalametkeun ku Gusti Allah. Begitu manehanana rada sieun ngomong orai kula di dieu geus ratusan tahun dititah ku Gusti justru kula titah ngalintuhan awak dipersiapkeun jang sare anjeun diletah kula. Ih, orai ngomong ka Sehnawal. Urang mah anu digotong kuna bor-bor ngomong orai. Naringkeul nyatek urang nentu modar doang. Orai sare di dinya. Terus salam atuh Sehnawal. Assalamualaikum ya orai. Waalaikumsalam Nawawi. Hati-hati. Ka orai silih salam. Masya Allah karim. Istimewa Sehnawal. Baliklah ka dia. Balik ka dia ke Purwakarta. Ke Syekh Yusuf Asem Balawi. Didinya Syekh Yusuf. Nyarita ka murid-muridna. Maghrib bakal aya murid kula piwalian. Padahal dia jadi wali. Piwalian ngomong. Singkadek. Nah, kemudian hormat si hade ulah kumaha kumaha awas hati-hati bener besas maghrib dan dihormat ku kabeh cek Sehnawal ku naon dihormat ai tenyahun ka aing ku dihormat bungun Sehnawal dihormat aya jaya malah goblok teu ngahormat siapa ai balik Sehnawal mah mun dihormat ai Haji Jaya mah hayang teu dihormat awas sia ku pasol yeuh kitulah
Syekh Nawawi. Didinya terus Syekh Nawawi Mas Anten. Telila hanya sabulan kedua nak tukang sasakue di Bumi Syekh Yusuf Asam Barawin. Sasapu, sasapu ngepel. Pas ningali di meja Syekh Yusuf, aya masalah. Cek Syekh Nawawi, aya masalah. Esehin apa naon? Mana dulu ke guru ke sholat duha digerangnya itu mana dijawab dirinya di sarahan walam wassalah titik-titik telepon dia tadi orang yang nanti Yusuf keringat doa bagi Gusti abdi boga masalah ini sabulan itu teka tebak ku abdi coba pang merekin ilham dimana itu datangnya coba jawaban teh. Sholat duha, tas ngelengis, terus ke kursi tadinya. Mari ningalian kitab, dibuka, ayah. Ini saya jawab, ah. Bisa dengan wassalam titik-titik. Waktu Mun Haji Jaya mau wassalam, Nur Jaya! Ya Allah, Masya Allah. Kita yakin langsung ke Kiai Ainu Patrol, Pak Yesa. Iji buat tilu. Oh, diantara na ayah Nawawi. Masya Allah. Panggil Nawawi tadi. Wallahi, cek guru nabi situ ngaku. Demi Allah. Kaulah dengan rendah hati pakai bahasa orang di Arab na panjang. Degur talar sebenernya namanya. Ayah Arab lagi. Wallahi. Demi Allah. Anjin adalah lain murid kula, tapi guru. Curi. Cek Nawawi curi kula sama murid. Yesa hajin nulisnya ngaku muhun buatan abdi alhamdulillahirrabbilah langsung di aku yun kunal wassalam titik-titik mbungkanya huwa mbungkanya huwa batur mata boga kabisa teh mbungkanya huwa haji Nur Jaya tang-tangan ku aja ilmu saya ketrukan cakera mah kacang baru ditentukan waduh ya Allah Syekh Nawawi istimewa. Idinya langsung kita balik. Ingat ka indungna ulah waka balik mun guru can kita balik. Idinya geus beres kita balik, balik Syekh Nawawi ka di kabeneran, kabeneran Belanda diurang ka keur meujeunah rit Syekh Nawawi boga murid di antarana buyut kula Ki Khairun. Kula anak abah kula putra Abah Haji Romli, Abah Haji Romli putra Ki Khairun. Ki Khairun teh masantren teh di Syekh Nawawi. Umurna kolotan murid daripada Syekh Nawawi ngaji tetamat-tamat Ki Khairun mulhat bae jana mah hobina mulhat sorry mulhat jok diara aja ja wari jok diara aja mulhat enteng mulhat iya alfiah dikoin dikumis aduh alfiah dikumis ay mantek mantek di bulu suku muniran dipagahkan atau emang kumis jadi kerok beak kau Syekh Nawawi istimewa jasa. Masya Allah, balik ke dia, Belanda, nang gitu ngarana, manggil Syekh Nawawi sekali, dua kali, tilu kali, ternyata bener Syekh Nawawi, rek di Rogahaya, Rogahala, rek dibunuh Syekh Nawawi. Ingat kaki-kaki teh, kayak kepanggih-kepanggih di Mekah. Nyalametkan diri Syekh Nawawi, murid sekilo bakna di dia, yang dibutuhkan di Banten, yang mana nanah yang mudahkan ilmu ke ahli-ahli Banten. Tapi situasi jeung kondisi anu henteu memungkinkan berangkatlah Syekh Nawawi ke Mekah nyalametkeun diri Syekh Nawawi teh umurna waktu nyalametkeun diri umur 15 tahun ke Mekah teh umur 15 tahun Masya Allah urang mah 15 tahun kiih can lempeng Syekh Nawawi geus tiru di otakna ieu ku ilmu di dadana geus tiru ku ilmu berangkat umur 15 tahun ke Mekah langsung cicing di Syib Ali. Syib Ali teh kira-kira 500 meter ke haram. Eta Syib Ali, belah dia Syib Amir, iya Syib Ali, belah dia nuku harima iya jadi istana raja. Berarti disebutna gunung naon? Jabal Abi Kubais. Jabal Abi Kubais, Syib Ali, Syib Amir. Atau dikieu-kieu ge encan ka makam hese. Nah, kebelah dia Sublel, ka dia na Palak. Ini palak godim, kebelah dia nak palak jadid. Nah, itulah Mekah. Mengkebelah dia terus jalan ke Jihad Sud. Kayak gitu.
Nailah Syib Ali, didinyalah Syekh Nawawi ibadah ke Gusti Allah, boga guru hiji Kiai Dahlan, dua Kiai Nahrawi, nomor katilu Kiai Dimyati, nomor kaopatna adalah Kiai Ahmad Khotib. Umur 15 tahun Syekh Nawawi, pas ker ngaji di Kiai Dimyati. Sebulan ngaji di Kiai Dahlan, sebulan ngaji di Kiai Dahlan, dipanggil Nawawi ke dia. Ia budak agahan. Ayah naon itu. Mama rek ngarang kitab. Mama rek ngarang kitab mungkin ngabutuhkan bangsa bubulanan. Ia Nawawi budak agahan lah. Tirage ngaji Jurumia, ngaji Sesa Tengka Alpia. Ayo mama rek ngarang. Tengah jawab sih Nawawi. Tengah jawab. Ngelewas. Mudah-mudahan dengan sakit tuh. Datang ke kamar ke. Daripada guru repot-repot, ah, mending ku aing bari pangaran itu. Hebat ya, Nawawi. Repot amat guru ninggalkeun murid bubulanan, mungkin datang ka sataun bisa. Ah, ieu mah bebeje bae ka babaturanna, ampura beusi guru heangan. Ieu kitu keur nyeuleuh baheula Nawawi sakeudeung moal kebak. Gegeraan bae nyana istikharah ka Gusti, beunang kabeh tek di karangkunya. Hanya dua minggu wakila adalah dua bulan. Panggil ku guru nak Nawawi kebel amat, coba titah ka dia. Dibawa ka dinya, ka dinya ngahareup. Assalamualaikum. Sampura. Gila amat ieu aya naon. Kula mau ngarepotin guru daripada ninggalkeun murid bubulanan bahkan sataun. Kula mah ieu pangningalikeun we kita bae. Begitu ditinggali ku guru na Kiai Dahlan. Ya ieu menundek di karangku aing. Sapinah teh eta sapinah cuman 2 bulan Ramadan tanggal 1, anggeus Syawal tanggal 30. Ya Allah, eta ngurucut cai mata. Guruna nu ngaran Kiai Dahlan hidup di karangku mama. Ku anjeun dipilihan masyaallah, mama mah bungahna luar biasa. Ku bisa sarua kieu. Ditangkep Syekh Nawawi umurna kakarak 15 naik ke 16. Ya Allah ya Rabbi, umur sakitu ngarang sapina tanggal 1 Ramadan selesai tanggal 30 bulan Syawal. Langsung guru na ayaing magahan naon dia tuh kasih ya iya. Naon guru dipagaskeun ieu kos ieu modelna ieu murid. Ya Allah ya Rabbi, dipanggil aku Ki Marzuk. Awi sadie. Yo, sok-sok-sokorin. Ya gitu, kurang jalan sok-sokorin. Karangan dia, eta, dole-dole di tukang. Kurang alif, hiji. Sedangkan Ki Marzuk geus buta. Ki Marzuk geus buta, mamang daripada Syekh Nawawi. Cek Syekh Nawawi, aing eleh ke, ini kamu buta. Nyananya awan tenel ke kitab aing, kurang alif, hiji. Coba, ditinggali bener kurang alif, hiji. Tidinya nyana minta ampura kaki masuk, ampura kula turunan ilmu. Mantap kita langsung sombong. Kaguru siap kos gitu. Lain sombong karunya. Masalah guys, masya Allah. Tete ayah saya Nawawi mah dua bulan. Jol ayah karangan anak. Kini murdi ayah gue pernah lengit. Pernah lengit. Di kangen kuba ucu. Jaya kemana Nurjaya? Ayah jol dia bener. Pasti mana ya? Pasti mana? Entah si mama na, ayo pada wah barang di dalam surat cinta. Orang yang non mogok belajar cinta na ditolak. Emang lo potongan diterima iya nama. Ya Karim, jauh amat beda nak Kinur Jaya dengan Syekh Nawawi nya. Masya Allah, Gusti Allah Nagung. Itulah Syekh Nawawi. Keistimewaan Syekh Nawawi itu semacam eta. Ya Allah ya Rabbi, terus nguntit ke Ki Marzuk. Ke Ki Marzuk ai di mang mamual di sanurunan ngan coba ka Ki Khotib. Aya Ki Khotib, Ki Khotib Asambasi aditu ceuri ka Ki Khotib minta ilmu anu model Ki Marzuk. Ilmu na nyana mah teu meuleuh tapi nyaheun kesalahan kitab kura. Tah kula mah hayang kos kitu. Mun geus bisa kos kitu kumaha? Atuh hebat bae Syekh Nawawi teh. Mal dibere kuring. Siapa hayang hebat?
Atuh kumaha bae pokona mah kulo turunan bae. Téna naon di turunan hiji syaratna kudu boga bajuna ulah leuwih ti hiji. Nomor kadua daharna kudu tilu huap bae. Lain tilu huap Haji Haji Jaya mah tilu huap tilu huap dihitung 150. Waduh sama ngaleuwih. Tilu huap bae. Nomor katiluna mun sare ulah waka sare kecuali geus tunduh. Jam sadaraha peting tetunduh ulah sare, berang tetunduh ulah sare, can dibere tunduh ku Gusti Allah ulah sare. Eta bae lalakana teh memeh dibere ilmu ku Ki Ahmad Khatib Sambas seperti atana Syekh Nawawi. Ngilip Syekh Nawawi ti babaturan-babaturanana umur 16 tahun ka 17 mulai serba hiji bae Syekh Nawawi. Sanggeta serba hiji baju na kuli mawaan cai zam-zam. Tidinya daharna ke boro-boro ke loba, ke boro-boro ke loba ge tetep tilu huap bae. Malka tutur tengku urang. Tidinya lah dengan cepat dipanggil ku Ki Ahmad Khatib Sambas. Maka Syekh Nawawi diturunan lah ilmu tarikat Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Sarua tah jeung kiai tuh nu gambarna aya Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Kiai Abdul Latif, jeung sederetan kiai-kiai nu di saat eta. Begitu Syekh Nawawi boga ilmu eta, kadeuleu aras, kadeuleuan segala rupa, sakumaha nu dina hikam teh. Kadieu deui Syekh Nawawi ka Jakarta, kadieu ka Jawa, lantaran disuratan ku ulama dieu perkembangan Belanda anu dahsyatna luar biasa. Maka Syekh Nawawi menganjurkan kepada seluruh ulama harus ikut berjuang melawan musuh-musuh Allah. Gerakan Syekh Nawawi disikapi ku para ulama di Banten terutama siap satu suara dengan Syekh Nawawi nadek ditangkap ku Belanda dan diburu berangkat dari ke Mekah di dinu ngalanjutkeun Syekh Abdul Karim. Itulah Syekh Nawawi anu luar biasa. Jaba ngaji na anu geus kamasyhur internasional, kemudian boga turunan di Sinyalaras. Jadi sifat kepanglimaan perana luar biasa sebab teureuh ti Syekh Maulana Hasanuddin Banten. Nyaelah Syekh Nawawi nu ku urang kuari di aji kitab-kitabna seperti eta. Saenggeus teh ka Jakarta kapanih lah manehanna jeung Habib Usman. Habib Usman ngadengi ayah Nawawi, Habib Usman jadi mufti di Jakarta. Syekh Nawawi balik ke dia, dipanggil ke Jakarta. Ke Jakarta Syekh Nawawi, sasalaman, pelukan, sanggesna kitu, ningali di Pekojan, keur ngabangun masjid. Eta Habib Usman di Pekojan. Begitu ditinggali, Syekh Nawawi, iya kurang kadir saya tikir ke Syekh Nawawi, kurang sedikit. Menurut palak, begini. Tetap Syekh Nawawi kurang kadir saetik ya, kurang ngaler. Adu argumentasi tuh nu eleh puh nu menang. Eta Habib Usman diajak ka luhur, ke belah bimba. Ditoel ku Syekh Nawawi. Syekh Nawawi na umur 16 ka 17. Habib Usman geus jadi mufti, bib. Lihat. Ayo apa? Masya Allah, Baitullah. Kadilan Baitullah. Dilangsung ditangkep, ditangkep ku Habib Usman teh geus diciuman, mundur, mundur, mundur datang ka ngagor leuwih ka pehan. Embung dicium embung Habib Usman, marah lantaran embung diciumna Syekh Nawawi. Syekh Nawawi, embung ngomong kunaon sih embung dicium? Pan kula mah ieu mah lain Habib, mestina kula nu nyium. Pan lain Habib ge maneh teh boga warasatul anbiya lantaran boga ilmu anu luar biasa. Ieu teh ahli waris Nabi, kula wajar nyium maneh. Teu bisa cek Syekh Nawawi, kula nu kudu nyium maneh. Pak embung embung ngaguling. Hai Haji Jaya mah pahayang-hayang cium dong. Aduh ampun. Masya Allah. Hai di onang bagi cium aja nama. Hai lu cium tangan gue. Hai. Cium. Ya kari. Allah karim Syekh Nawawi Poharaja. Tidinya lah sangat dihormatiku Habib Usman. Kemudian Habib Usman ngarobah mimbarna. Kula pernah berangkat kali itu jeung Haji Supendi jeung adik kula Haji Muhajirin Tokabe ningali masjid tersebut nu pernah diluruskeun ku Syekh Nawawi. Iyalah di Pekojan
Tak gitulah Syekh Nawawi. Ganjang dari mana Syekh Nawawi berangkat dari ke Mekah. Berangkat dari ke Mekah. Masih lila cerita Syekh Nawawi datang ke Angges mah wah maziahna anu paling istimewa 7 maziah. Di antara maziah-maziah anu tadi disebutkan kakarak ge aya 2 maziah. Hiji nembongkeun Baitullah, nomor kedua na nyeun sapinah. Sapinah cuma 2 bulan ka guruna. Katilu tadi nebak masalah Syekh Yusuf As-Sambalawi ini. Kemudian masih loba keneh maziah-maziah anu ditulisku para ulama-ulama hanya etalah manaqib Syekh Nawawi begitu di istikharahan ku Kiai Abdul Hamid suruan tetap bisa dicetak di istikharahan dari ku Kiai Maksum tetap temenang dicetak di istikharahan lah ku Syekh Yasin Al-Fadani sebab nyana di antara anu ngomentar tentang Syekh Yusuf teh 40% Syekh Yusuf Al-Fadani anu nyaritakan keberadaan jeung keistimewaan Syekh Nawawi ketika di Mekah. Kapanggih penulis jeung Syekh Yusuf Al-Fadani, kemudian dicaritakan 60% hasil ti keluarga anu di dieu, tapi tetap ketika rek dicetak, ieu insan aya. Sampai saat ieu, manakibna geus terangkum, tetapi tetap masih insan aya izin cetak. Wallahu a'lam kumaha boa. Nah ialah di antara keistimewaan Syekh Nawawi, masih lobak keneh, masih keneh maziah-maziah na, urang mah tinggal bangga bae ka Syekh Nawawi, anu nyana asli na ieu adalah orang Banten. Urang teh urang Banten. Jadi tatangga jeung Syekh Nawawi. Di antara Syekh Nawawi keistimewaan, kecerdasan Syekh Nawawi eta, ditanyakan ku ulama Mesir ketika manehanana, tungtungna ieu mah tungtungna ketika manehanana ieu, naon kitu ngaran-ngaran nu sakitu istimewana. Pertanyaan anak cuma 5 gitu lah kunawan bisa pintar gitu jawaban anaknya dijawab ku Syekh Nawawi lah jawaban lalu tiga udah mah surat mau 5 lembar usi nama wulis etik jasa itu mah ngasal ku 5 dijawab lah harusnya 5 teh. Kenapa kok orang Indonesia kicing di pasisir biasana beki lauk lamun beki lauk eta biasana itu cerdas tapi kok ieu mah secerdas ieu dijawab ku Syekh Nawawi oh sanajan di sisir laut teu pernah ada harta petek-petek aja Haji Jaya mah petek mati lo tonggol mah terus nah iyalah aya deui kawal lain kitu suratna kaifa dijawab Masya Allah, 2 versi. Ialah keistimewaan kita Syekh Nawawi. Mantak kaya baik. Wiridan kita Syekh Nawawi. Wiridan kita pantang laut. Allahumma ya aliyu. Ya Allahumma ya alimu alimni ilah tadawa ya mubinu abini ilah tadawa terus. Kita doa pantang laut. Munsan itu belet baik. Nah iyalah kudu di pantangan laut. Pula sok ngadahar laut. Kayak dogma. Atau dengan lamun teh jeung dok papan teungeuna. Ai lah pantang ai dok turunna sarwa tae sama. Nih. Jadi Syekh Nawawi teh seperti eta. Da ilah guru urang istimewa. Syekh Nawawi ka Ahmad Khatib Sambas kabelah dituna setik deui naek ka Kiai Zaini Dahlan. Kabelah dituna ka Kiai Ahmad Syato Abu Bakar Syato. Nu mandak Syekh Padani mah An Abi Bakar Syato, An Abi Bakar Syato, An Abi Bakar Syato. Dina tafsirna, dina fikihna, dina kiroatna, dina segala macamna, seluruhna An Abi Bakrin Asyato, An Abi Bakrin Asyato, An Abi Bakrin Asyato. Gila Syekh Nawawi mah kadinya deket ya. Ya Allah ya Rabbi. Nah numan tak istimewanya Syekh Nawawi mah bisa ningali kumata batin. Sehingga ucapan anak sehebat apapun ngaji fikih, sehebat apapun ngaji alat, sehebat apapun ngaji adab, lamun batin itu diisi mual beres jadi kiai na mual beres jadi ustadna satu mata kita luku kipayu militari tajen ceramah na jadi na sayang amplok tak kipayu ni jangan tengah amplok lagi isi na eta kelah eta lah lu bahaya gekos itu ayolah hadirin kaum muslimin rahimakumullah kacamata batin urang deuleukeun ka gambar-gambar, ka potret-potret ulama-ulama salafus salihin.
teuweuh hiji ulama anu terusna dina silsilah tu datang ka urang lain ahli Allah. Kabeh dia adalah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mudah-mudahan urang kabeh dijadikan ahli Allah di bawah bendera guru-guru urang kabeh. Nu jelas mah wali Allah lain lalagaan. Nah iyalah tanda Syekh Nawawi At-Tanara ketika dibongkar beleger kicep, maka nuwani dikubur kembali. Hiji-hijina kuburan etalah anu masih utuh sampai ayeuna. Doser gesabaraha doser ketika dek dilempengkeun tol teu bisa diamankeun dilestarikeun. Iyalah Syekh Nawawi nu paling kataji loba maziah Syekh Nawawi. Bahkan kula pernah datangan ku salah sahiji keluarga dari Ki Ma'ruf untuk mengisi haul Syekh Nawawi. Kula titah ngajelaskeun ti mimiti lahir datang ka akhir hayat. Teca kula lain embung, kula ge hayang tabaruk, tapi kementak mit saminggu heula. Dalam seminggu kula memberi jawaban embung. Nyana kaget kurang, teu bae pokona embung bae. Nyana keukeuh, teu bae embung. Embung bae geus pokona. Haju bari di dieu ge pasti emang kunaon atuh embung bae sih. Aye geus embung kumaha tah? Aba ujug mah lamun geus embung bae ngana mah. Jadi kula can memberi jawaban sebab salah satu anu ditunjuk baheula di bagian kitu kepanitiaan, panitiaan haul kula ge termasuk di jero, tapi begitu aya kene almarhum ke dua poe ulah cenah henteu. Kabelah dieuna kula dititah mukakeun sejarah Syekh Nawawi saminggu henteu kula ge sarua bae. Nah, loba kamaziahan. Lamun dicaritakeun, Syekh Nawawi mah ieu masalah sahijina bae. Syekh Nawawi kunjungan ke 17 negara. Kunjungan ke 17 negara, Mesir, Irak, Iran, termasuk di jerona Basrah, Kufah, kemudian Iran, kemudian kebelah itu terus Suriah, berusaha itu Maroko, Turki, terus Yaman, terus 17 negara akan dikunjungi ku Syekh Nawawi. Anu ngabarengan Syekh Nawawi dua kiai, hiji Kiai Mansur Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang. Nyanalah nu ngabarengan salah sahijina kan Syekh Nawawi. Nomor kedua, Kiai Haji Sukari eta adalah Pasir Kelapa Pandeglang, kakak daripada Kiai Samsudin. Kiai Samsudin Pandeglang Cibiuk Petir. Ieu nu ngabarengannya. Kuari ge hebat dasa tadi Manawangi, aya dina HP cenah cekna. Cek para santri-santri anu geus baroga HP-na. Kunaon? Jawara ngajongklok. Batur Haji Agus. Aya jawara ngajongklok ngaranna Ateng. Tuh kan bener kan? Dasar baturna ke Haji Jamal mah nyaho mah. Keur ngibing. Wah, anu luar biasa disurakan. Begitu ngibing, meunang meureun sekitar 10 menit kurang, langsung puyeng ladeprek aeh di dinya. Mandalawangi. Tah, Ateng saha? Tuh, babaturan meureun geus. Tah, iyalah dua nu ngabarengan. Memehna diajak ke Mesir, numantak diajak ke Kairo lantaran Syekh Nawawi menang undangan sekup internasional. Di Mesir dan ulama-ulama dunia ingin mengenal Syekh Nawawi sebab karangan-karangannya telah mancanegara, dibaraca ku para kiai tapi belum kenal. Boro-boro kiai-kiai anu boga perusahaanana bae ge sebab saat eta Syekh Nawawi manehanana ke Mesir henteu kapanggih jeung anu boga perusahaan ngan kapanggih jeung seorang kiai mufti Mesir ditambah jeung perwakilan perusahaan. Tapi cek Syekh Nawawi masalah nu penting manfaat nu boga perusahaan kaya raya. Neangan Syekh Nawawi datang ke Mekah terus bae neangan teu kapanggih-panggih.
Ketika dituduhkan itu tuh Syekh Nawawi teh anu ngarang teh. Syekh Nawawi nanya, "Deuk aya naon?" "Ieu deuk terima kasih, bahkan deuk mere duit anu luar biasa lobana sebab deuk kawadahan ku nu boga perusahaan, deuk dikembalikeun sebagian hartana." Syekh Nawawi nyipres selama 40 poe, embung ka panggih jeung sasaha lantaran beusih dibere duit. Percis kos Kiai Haji Nurjaya. Nyana mah teu daek dibere duit nyana mah. Ku bupati ge lamun dibere leutik nyana embung. Mun gede karak oke deh. Gusti Allah jauh abad jeung Syekh Nawawi. Boga undangan lah sekup internasional Kairo. Dua hadam nu tadi begitu datang ke perbatasan diuk. Urang engke peuting bakal menghadiri musyawarah para alim ulama sedunia dihadiri oleh kepala negara dari berbagai negara. Kieunya Yusuf Kadesia, "Ieu jubah aing, jubah mama pake kumane?" "Eta baju sia ku aing dipake." "Engke sia, ketika ditanya dititah nyambut, nyambut atas nama Nawawi. Mun engke ditanya itu saha, itu adalah Yusuf hadam kula." "Ih, cek Yusuf kitu amat sih. Ulah kitu amat, aing geus." "Atuh engke kumaha mun kula teter?" "Ulah, bingung, hayu we laksanakeun." "Aya mama." "Heuh, geus teh mah geter." "Ya aing kumaha lalakona cek." "Ari maneh sukari dampingi Yusuf ketika manehanana naik panggung maneh ditukang." "Laksanakeun." "Ih, jubahna, ih sorbanna." Beting bada isa kumpul di aula sekup internasional. Ceritakan munku bahasa orang. Pada malam ini alhamdulillah telah hadir ulama Indonesia yang karangannya telah mancanegara dan kita baca di berbagai pondok pesantren, bahkan di universitas-universitas sekolah. Nah, saat ini kiainya hadir di tengah-tengah kita dan kita mohon supaya menyambut bagaimana sepak terjang perjalanan beliau bisa jadi sedemikian rupa. Dengan demikian, kepada Bapak Kiai Haji Nawawi At-Tanarib Al-Bantani dipersilahkan. Langsung Yusuf. Aduh, cek Yusuf aing kumaha. Bingungnya nage sarua bae. Syekh Nawawi mana di pojok ye. Atuh dicerita nyambut biasa alhamdulillah ngerasa bunga malam iya bisa bebarengan. Perlu diketahui bahwa ini asisten saya bernama Sukari dan itu yang di pojok hadam saya bernama Yusuf. Syekh Nawawi seri ba. Bener kikian mah. Betul. Ketika jalan nyambut anu luar biasa perjalanan Syekh Nawawi kira-kira bangsa 15 menit mentong. Wah. Sekiannya saya tidak bisa melanjutkan untuk lebih lanjut. Kondisi saya kurang fit, maka saya serahkan kepada hadam saya yang bernama Yusuf. Persilakan hadam. Hadam ingkrig. Langsung nyambutnya. Terima kasih kepada guru saya. Hebat Syekh Nawawi. Lain lalagaan jadi orang asa dina sinetron. Asli mah lain lalagaan. Ia bisa dipertanggungjawabkan lain lalagaan. Ulama boga sejarah tiwimiti hamil. Datang ka maut, datang ka kuari masih ratusan karangan. Anu henteu dicetak. Di Mesir kuno. Nah langsung Syekh Nawawi atas nama Yusuf. Nyana nyaritakeun ti mimiti perjalanan nyana. Atuh moal misleuk ya nyana-nyana keneh. Terus nyaritakeun masanten ka Jawa Timur, masanten ka Purwakarta, masanten ka Mekah, serangan Belanda dan lain sebagainya, berangkat ke tanah suci umur 15 tahun. Kemudian kapanggil jeung guru Ki Ahmad Khatib Sambas dan kiai-kiai lima guru nyana tilu anu istimewa. Nu dua na lain masalah henteu istimewa, eta mah guruna guru nu lain deui. Terus nyana nyaritakeun tentang perjalanan nyana.
ngarang tuh sampai per detik ieu karangannya na anu kitu dicetak ieu kitulah. Begitu ditanya tentang keanehan, kok aneh negara yang sedang diserang oleh Belanda, yang sedang morat marit, yang sedang kesulitan apa-apa, kok bisa tumbuh seorang pujangga yang luar biasa? Nyana nyaritakan tentang perjalanan nyana. Saya walaupun sedang dijajah oleh Belanda, hidup di perkampungan yang sangat kampung sekali, tetapi pikiran saya tetap pikiran internasional, sebab saya mulai dari kecil beserta Allah subhanahu wa ta'ala. Kakalak maruring kak bulu kabeh. Dan saya di Mekah bukan berarti tidak berjuang, terus saya berjuang. Serangan-serangan Belanda saya ikut di Indonesia. Iyalah nu teka harti. Teka harti, kok nyana di Mekah nyana milu? Nah, di dialah jadi pertanyaan ulama-ulama Mesir. Jadi dia langsung ditutup, diberi hadiah secara internasional. Hanya hadiah etalah nu teu pernah dikemukakan ku Syekh Nawawi. Maka ketika dek dipuat di Munjid, iya hadiah nanti pernah dicaritakan ku Syekh Nawawi, meureun dipiceun hadiah eta kalawu. Sebab berupa materi, nyana mungin jasa, nyana maka bangsa materi-materi kos gitu. Bangsa mutiara-mutiara kos gitu, teh hayangin jasa, meureun eta teh, wah jutaan rupiah. Teka caritakan kamana eta hadiah, nah dipiceun bae. Masya Allah, istimewa. Ramah tamah isukna kan dia bakal nak dahar di imah Raja Mesir jeung para ulama, sedengken kan atas nama kiaina Yusuf, hadam kan Nawawi. Cak Yusuf teh cak kia Yusuf, ai isuk ke urang panggil ramah tamah jeung para ulama, ngaran mali ganti ngaran ulah. Tetep maneh Nawawi bae Yusuf. Kula tetep Yusuf. Atuh engke kumaha lamun di geus ulah kumaha hayu bae geus. Hayu bae. Datanglah isuk peuting ramah tamah anu luar biasa di Mesir. Buh disambut nu diciuman leungeunna nyana. Syekh Nawawi mana kieu bae tu hadamna. Cak Yusuf ieu aing nyukurin jadi kos kieu. Dipeluk, diciuman, wah Nawawi, iya Nawawi, wah haju didiukun lagi di kasur saat eta Nawawi nama dilawang di ditu. Nyana ngicepan Yusuf, tekiai ku tawadu tawadu teh, mun kinur jaya, awas ya hilik, hilik, yuk mik nu aing ya. Aduh, Ki Jamal deket ya, awas singkir, si mah forum nu aing. Tapi Masya Allah Syekh Nawawi cerita katawaduan anu luar biasa. Nah didinya lah dahar. Begitu dahar poho Syekh Nawawi, iya kopeahna kunyana teh digilekeun kieu tah tak kieu dikitukeun saeutik. Imah oyak. Kabeh kaget. Adi bisa jadi oyak-oyagan kieu. Syekh Nawawi tenang bae de kieu, makaning dilawangnya nu mahayana. Poho deui bae digoyangkeun deui ka dieu. Oyak deui bae. Ye. Cak ti ditu nu mana sih nu Nawawi ye? Tidinya kakarak. Syekh Nawawi dititah ka hareup lantaran lain lalagaan ieu mah situasi. Ko jadi kos kieu ye? Disumpahlah Syekh Nawawi. Asli ngaranna saha nu sabenerna? Kakarak kulantaran disumpah nyana kakarak bubuka ana Nawawi cekana. Aye hadam anak. Tetung tu nama Yusuf maneh kali tu nyingkir. Ya Nawawi kena di dia yo. Tu nasib aing kos kia cek kaki Yusuf. Emang atuh hadam aku duki ya baik. Nadi kakaknya hon matu enggak tu nana onan. Eh jubah ya pakai mama ya. Tidinya lah kakaraknya nak nyaritakan ramah tamah bari dahar. Bari nyaritakeun tentang perjalanan nu aslina dibukukeunlah di Mesir di Al-Azhar Kairo, keistimewaan Syekh Nawawi. Nyana ditanya, selanjutnya bakal kemana saya akan kunjungan ke 17 negara? Etalah memeh ngarang Tafsir Munir. Nyana hayang nyaho negara-negara anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim. Selesai ramah tamah, pamit.
isukna bebeja nyana kanu duaan Yusuf Sukari maneh tunggu di Mesir di dieu kula bakal kunjungan ke 17 negara hanya 5 hari. Hah? Dek naik naon ulah nanya ke naik naon. Pokona 5 poe kula kunjungan ke 17 negara maneh cicing di dieu. Gitu atuh sakalian we ajak aya di Mekah ka dieu diajak aya di dieu ditinggalkeun sakian gitu amat sih batal maneh lantaran maneh teu bisa nyumputkeun rahasia ketika teu bisa nyumputkeun rahasia maka jadi batal awal rencanana deuk diajak tetep kulantaran teu bisa nutupan rahasia maneh ditinggalkeun heula di Mesir selama 5 poe. Berangkatlah Syekh Nawawi dalam 5 hari ke 17 negara. Lalakona kumaha? Nyana tawasul ka Buyut Mansur. Begitu tawasul ka Buyut Mansur, ngawujudlah mau. Geus Syekh Nawawi berangkat ti Mesir, ka Baghdad, ka Irak, ka Kufah, ka Basrah, ka Iran, Turki, Yaman, Maroko, terus Afghanistan dan 17 negara. Bari kapanggih jeung kiai-kiai kelas internasional berikutna kapanggih jeung kepala-kepala negara raja saat eta hanya 5 hari tapi mun dilalakonkeun seperti nusa tahun. Datanglah 5 poe deui ka dinya ka Yusuf, Kiai Haji Yusuf jeung Kiai Haji Sukari bari mawa data pertemuan-pertemuan. Teu ngabejakeun nyana naek maung. Nyana ngabejakeun naek maung soteh ka Kiai Samsudin adi daripada Kiai Sukari nu aya di Cibiu petir waktu eta meunang narima berita kos kitu ketika umurna manehanana gede puluh tahun carita nyana nyaritakeun umur 95 tahun tahunan nyana deuk maot cacak-cacak eueuh Kiai Samsudin petir eueuh nu nyahuin lalaka lalakon Syekh Nawawi tanara anu luar biasa. Itulah Syekh Nawawi. Numantak nyana nyaritakeun sir mungkinan. Jadilah seseorang nu mungkin. Teu hati kurang mata bahasa. Sapira mungkin naon sih mungkin? Mun dibahas mungkin dina ilmu thariqah tingkatanana geus tingkatan kudrot. Kurang mun nyaritakeun dina ilmu thariqah aya tingkatan kudrot, aya tingkatan hikmah. Ketika urang nyaritakeun asbab jeung elat urang moal jauh ti nyaritakeun tentang alam hikmah, tetapi ketika urang geus datang ka alam hakikat, urang pasti nyaritakeun alam kudrot. Ketika geus jadi di alam kudrot, jadilah seseorang anu mungkin nusok dicaritakeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Kuari urang mun nyaritakeun tentang kudrot moal kaharti, pasti urang nyaritakeun tentang alam hikmah. Contoh, kunaon sih si eta bisa ngaji kok hebat amat, pasti orang nyaritakeun perjalanan perjalanan ngarana alam hikmah cek dina ilmu thariqah. Oh atuh nu mentak bisa ngaji pan masantrena di anu bari puasa bae pan celain cara ente masantrena sok aja kitu tuh sia dongeng-dongeng bae ulah sok aja ka aing alam hikmah ngarana urang menyaritakeun ai si itu kunaon sih jadi kaya raya atuh pan dagang bisnis jana mah ta eta teh ngaranna alam hikmah ai si itu kok bisa sugih kitu sia teh nya emang eta teh nyana dagang di samping dagang sok maling mentek sugih alam hikmah teh eta kan cerita alam hikmah mah kos kitu kaharti ku kabehan ketika dicaritakeun alam kudrat nyana moal karti ya. Aisy itu kunaon sih kiai kok jadi hebat gitu ngaji nabi sah aja manfaat aing mah jatuh karti weh atuh Allah mah maha kawasa kajeun ku kumaha ge kawasa Allah mah sikut sia ku aing atuh aing nyaho kawasa mah goblok nyarita segala kawasa segala aing mah nyaritakeun perjalanan kumaha teu bisa dibawa alam kudrot lantaran encan wayahna ketika nyaritakeun aya itu si kunaon bisa jadi sugih kos kitu ya atuh ka Allah Allah mah kawasa nyugihkeun sasage goblok sia. Aing ngaji tijan blon. Nyawa aing ka kawasaan Allah atuh ieu perjalananna teu nyambung jelema nu aya di alam hikmah kuduna dijawab ku hikmah bae. Tapi ketika aya di alam kudrat, jelema ibadah ka Gusti Allah melalui perjalanan khusus, zikir ka Gusti Allah lillahi taala,
sesuai jeung aturan tafakur jeung muraqabahna, leng dibere lah nyana asup ka alam hakikat. Di jero alam hakikat Allah mere anugrah kemungkinan bagi dirina, alam mungkin ngaranna ku ari cak Allah teh tah Baitullah sia hayang ji hayang hayu gara ngalengkah nyana ka Baitullah tek datang ke Mekah. Kapanggih jeung babaturanana Ki Nurjaya di Mekah. Sarua ngalengkah deui sarua. Ieu bakeur carita Ki Nurjaya bener ieu heulana ieu. Sarua ngalengkah, sasalaman, masyaallah. Maha kawasa Allah. Nyambung. Sebab Ki Nurjaya ngalengkah, nyana ngalengkah, bicara geus lain bicara sabab jeung hikmah, bicarana bicara kudrat Maha kawasa Allah. Nyambung. Nah, ieulah bahasa Syekh Nawawi, sir mungkinan. Jadilah anjeun jadi jelema nu mungkin. Beuh, lain lalagaan. Urang kuari melalui ngaji syariat, ngabebener wudu, ngabebener salat, kabelah dituna engke ngabebener hate supaya ulah hasud, supaya ulah ria, supaya ulah dengki. Abeh urang asup ka jero kubur teh hirup, tah nu hirup teh anu rapih, mulus, ikhlas, anu rapih zohiron wa batinan. Urang kumpul di dieu ngahiji jeung para arwah lain bae Abah Ucu nu urang ku urang dicintai, mungkin guru-guru anjeunna jeung para arwah aulia-aulia Allah aya di dieu. Urang dideuleukeun ku manehanna, harapan urang hiji mudah-mudahan ilmu urang manfaat. Nomor kadua mudah-mudahan dibere barokah. Nomor katilu mudah-mudahan urang dihijikeun jaga di yaumul qiyamah jeung guru-guru urang, khususna umumna jeung para aulia Allah, khususna pisan jeung Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha anu dititipan nu dibere diijazahan doa urang banten aya catetanana, termasuk Kiai Sukari, Kiai Haji Yusuf, Kiai Haji Samsudin, Ki Ibu Hajah Murtapiah baheula Kali Pasir tah, dulur Kiai Haji Basuni baheula nu dibere ijazah doa ku Syekh Nawawi, termasuk Kiai Kabir. Kiai Kabir eta Syekh baheula Abah kula berangkat ke Tanah Suci tahun 52 ngasehna ka Kiai Ahmad Kabir. Nah eta teh ijazah Bukhari sanadna jeung adalah ilul khairat di Kiai Ahmad Kabir. Saat eta masih keneh ningali ngan geus rada remeng-remeng, berangkat tu kadua kali buta geus teu ningali, tapi ketika henteu ningali ngadenge nu maca Quran, ngadenge nu maca kitab nu wiridan mun salah nyahoan jasa. Setelah dibere wiridan ku Syekh Nawawi tanara, nah ieulah wiridan-wiridana aya catetanana, wiridan ieu, wiridan ieu, wiridan ieu, wiridan ieu geus dibukukeun nu jatuh ka, termasuk nu diturus Kiai Idrus eta ge termasuk nu ka ijazahan ti salah sahiji kiai nyana ka ijazahan, ka ijazahan tapi nyana mah tangan kedua ti Syekh Nawawi. Kiai Idrus babaturan anakna babaturan kula Kiai Haji Tatang almarhum waktu di Garut di Keresek, mantak kula bareng ngaji falak jeung manehanna ku kula diajak ka Cipanas. Yuk Tatang urang ngaji falak, hayu. Pinter jasa otakna luar biasa, kula ge eleh. Kula ge eleh ngan kulantaran teu diamalkeun, begitu kula nelepon, ieu hasil ru'yatan lah cenah milu bae ka pemerintah. Lain masalah milu, ieu hasilna sabar teu ngitung cak nyana. Oh, mah mantek teu ngitung kumaha poho deui. Tanu penten nu pinter teh sok itu. Nu pinter teh sok itu tah, padahal jago jasa eta teh. Hitungan-hitungan falakna. Nah, kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakum. Sabenerna kula geus amanat ka Kiai Mumus waktu kamari nyalaten di ditu di ibuna kitu Ki Fudoli. Kula insyaallah hadir ngan anu nyarita manu sejen bae. Atuh kitu keneh ka Ki Nurjaya lain sakali nu sejen bae, kula mah hadir bae insyaallah milu wirid, milu ngadengikeun. Jadi dituna mah oke, cak Ki Nurjaya berarti pembohong jelema. Jadi dituna oke hay ka dia teu oke. Nyana teu ngarian oke, cak jelema bahasa naon ba oke. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, muasik keneh loba maziah Syekh Nawawi. Wah, luar biasa. Di antarana di negara-negara nu 17 tadi eta teh ngabogaan obrolan-obrolan anu khusus kahiji. Nomor kedua, di antara karomah-karomah Syekh Nawawi nitipkeun wiridan ka hiji-hijina kiai, ieu bisa dipertanggungjawabkeun
diantarana doa Syekh Nawawi anu masih keneh kuari mun diamalkeun ku urang masih karasa keneh asal ditawasulan bae ngan kula moal waka nyaritakeun wiridanana nu penting urang ngararaji babarengan ja anu magahan ejing nu dipagahan sarua bae sabenerna mah kitu-kitu keneh nya tah sakitu bae kula ge ieu ngan sakadar ngabranikeun diri teh ngahormat ka Abah Ucu bae sok lalagaan jeung kula geus teu kudu dicaritakeun lalagaanana ngan mengenang guru kula anu kebelah dituna mah osok ngobrol jeung putra Buya Aceng aja Aceng Buya Cidahu nu ayeuna di mana kah alamat teh di naon Kadulawang sok di dieu ngobrol tah penting sok malam rebo datang ka dieu kurang ngobrol tiluan aja Aceng kula jeung almarhum mengenang etalah alhamdulillah naon kitu ngaranna sampai saat ieu urang kabehan masih keneh dibere sararehat mudah-mudahan sehat urang dipake terus ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae pihatur tisim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya hadiyal mudillin wa ya rahimal mudhnibin wa ya muqil asaratil asirin wa ya mujiba su'alil abidin. Irham ya Allah, irham ya Allah, irham ya Allah abdakam min zalqatil azim wal muslimin kullahum ajma'in. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzukin. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzukin. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzukin alladhina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiq wa dhalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahiim wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.